Ya Allah nu maha heman abdi sadaya tulungan ku keagungan junjunan pamaksa dan tinekanan ya Rabbi stajib du'ana ya Rabbi stajib du'ana ya Rabbi stajib du'ana ya Allah, mangga hadirkeun arai rama urang masing-masing tingali wajah bapak urang. Hadirkeun wajah ibu kandung urang. Ibu rama urang nu araya keneh doakeun sing palanjang umur sehat walafiat. Ibu rama urang nu tos ngantunkeun pamugi ka Allah di alam barzana di kolontaran rahmat sareng magfirah. Ingat santri kolot hidup mah keur neungguan arajin mulang teh yang bisa ngaji. Kalau anjin bunga namun balik di pasantren, anjin bisa ibadah ke Allah no bener. Berang putih, kalau orang tengah doa ke orang nitipkan ke Allah. Berang putih, kalau orang tengah mikiran orang sebayang-ayang, buka budak anu soleh-soleh. So, enak tanya diri anjin. Terus lebih ke mana anjin mereka bunga kanu jadi indung bapak sorangan. Kesedih ke mana anjun mereka bungah kainu bapak. Ya Allah, abiras emot kabun bapak gusti, ya miti pahala salawat kulonturkan ke anjina duala, duaya di alam barjah, ya Allah. Iwalnya gak kena gusti, pamugi sedaya amal, kasaya pun bapak pun biar ditampi. Angkat arajat ya Allah, hapunten sedaya dosa ya Allah. Ijikun abis sedang arajina, sana sekarang seukur ukur di dunia tapi hanya beberangan tapi ke surga ya Allah. Di yaumil akhir pamugi abdi sing jantan mahiji sareng ibu bayangkan ke orang, guru orang di pasantren, tingali aranjeun apa, ikhlas mamataan orang, ikhlas kaurukan orang, tiap pada sholat mamataan orang, memang subuh ngahudangkeun berang penting ditipkan orang, salaku muridna ke Allah, tingali guru orang muslimin, guru orang di pasantren, guru orang ketika orang bahlakar di dunia, doakan pamugi para kiai guru-guru orang selain asing disehatkan ku Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Abdi tawasul. Abdi tawasul. Barokahna solawatan. Barokahna solawatan. Barokahna pangaosan. Barokahna pangaosan. Bijahin Nabi. Jahin Nabi kalawan ku agungna kalawan ku agungna Kangjeng Nabi Muhammad Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam
Mugi Gusti ngaijabah. Mugi Gusti ngaijabah. Karena sadaya doa abdi. Khususna. Sok sungkeun ka Allah. Masing-masing ngadoa mangga. Ya Allah, Nu Maha Agung, Sababiyah Natawasul. Ya Allah, Nu Maha Asih. Ku agungna Kanjeng Rasul, ku agungna Kanjeng Rasul, ku agungna Kanjeng Rasul. Sadaya maksadi kabul, ya Rabbi bil Mustafa, panir baku sida, walbir lana mawala. Sekarang dada mangga nas'aluka jabah ya Allah bisiri Fatihah.